darajat. Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah. Geus jadi sunnatullah dina Al-Qur'anul Karim mun nyaritakeun wa'du ditungtungan digendeng ku nyaritakeun wa'id. Nyaritakeun wa'du teh janji Allah, ai wa'id ma ancaman Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamari Allah geus wa'du janji ku urang geus dibaca lahum darussalam 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Jelema-jelema mukmin nu kamari nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, ngalaksanakeun syariat-syariatna, hukum-hukumna, balik ka Gusti Allah teh mawa qalbin salim, ieu bakal dibere darussalam. Al-Qur'an ngajelaskeun jelema nu patuh ka Gusti Allah bakal dibere darussalam, yakni surga Allah. Ya, urang nu mantak darariuk di dieu ye ku Gusti Allah wa huwa waliyuhum, Allah panu ngurusanana. Teu semata-mata urang didatangkeun ka dieu lamun lain deuk di ka sorga. Ieu teh keur di jero majelis teh keur jadi ahli sorga. Asar keluar bae wallahu a'lam. Aduh Gusti Allah doa agung. Janji teh Allah teh bakal dibere ku Gusti Allah Darussalam. Wa huwa waliyuhum, nang Allah ngurus ieu teh. Urang datang ka dieu teh lain nang urang, nang urusan Allah. Masya Allah loba jelema nu garaga sararugi tapi diurus ku Allah poe Minggu ka Puncak, ka Karangbolong, ka Bali, ka Singkofur, ke Amerika hiburan. Tapi urang mah lain teu boga duit sebenarnya mah urang teh ngan rada kurang we. Masya Allah. Aduh badak lamun ku urang ditaliti jang diri urang bae lah, awak sia jaai keur serba pas-pasan mah getol salat getol ngaji barang kuari muyah maye dagang maju mobil geus kabeli deui bahkan imah ge geus direnovasi meuli deui bahkan geus kawin deui sia awak boro-boro salat ya awak sia kau ngaji ge ku berat-berat teuing. Tah eta maningan susah tah maningan sugih. Bunga jawaban sia beusi susah bahan. Demantak sangat luar biasa pengurusan Allah ketika nyana susah ibadah ke Allah sugih leuwih mantep ka Gusti Allah. Beuh eta mah geus moal aya dua tam eta lah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah ya Rabb, tinggal introspeksi bae. Aya nu ngomong kieu ka kula terang-terangan ieu mah hampura cenah kiai kula carang kapanggih jeung kiai ji itu masalah cek kula teh aing mah teu untung teu rugi kapanggih jeung sia ngan teu dikitukeun cak hate bae kitu aing mah teu untung teu rugi jeung sia aing mah resep kapanggih jeung Allah jeung sia onam. Tapi nyana ngomong aduh cenah kiai geus kebal teu kapanggih jeung kiai emang aya naon gitu teu ngaji-ngaji di kula cenah ieu salat ge meureun carang kitulah cenah kiai hampura cenah ya hampura karek da kapanggih deui emang aya jadi naon ge kuari aduh kuari di pemerintahan cenah kula cenah kitulah cakeun jadi anu jadi anu jadi ya Allah kok bisa ngaganggu jadi pemerintah karena aktivitas ibadah Kuduna mah geus jadi pemerintah nu tadi dihayalkeun atuh kudu beuki getol jatan dina nang hayang dina hatena ge mun jadi pemerintah di dinya aing teh bakal geus ibadah tentrem. Hujahan can can kancan ngaja. Mantak Allah nyarekanan ka urang ketika urang teu salat atawa salat teu khusyuk. Allahu akbar, leng hate ka kaler ka ka kenca cak Allah teh ai aing kurang naon urusan ka sia. Sia hayang imah dibere, mobil dibere, tadi dahar enggeus, keur peuting sosonoan jeung pamajikan sia enggeus, nginum enggeus, isia kuari beuteung seubeuh tina dahar tina nginum, pamajikan boga, bahkan geus kawin deui, imah boga, mobil boga, sia keur ngajabat atawa keur dagang maju, aing kurang naon deui mereka sia? Pas siang mah ngahadep ka aing salat ngalantur, bego sia. Lain seuri buku iya nu aya di dieu dan seuri bloon. Urang kitu-kitu Allah jahe oke ya. Itu kurang naon cak Allah. Jelema susah mah dahar isuk sore can boga. Nyana mikiran dahar jang sore kemudian kurang khusyuk, wajar geus ku aing dihampura. Ai sia babatok sia tah geus make babatok tah kuari mah tah. Tereh katangkorak tah. Allah karim ya, keur carita tafakurna ahli-ahli sufi, ahli-ahli thoriqoh. Seperti kitulah Gusti Allah teh ka urang. Kurang naon deui sia? Sehat dibere, mobil boga, motor boga, imah geus weweng sakitu mah teu kabocoran, teu kapanasan, pamajikan sia ya kuarina sia geus dahar geus nginum aja sia salat zuhur ka aing masih puntak pantok keneh eta hate teh kadi-kadi itu deuk iraha atuh sia ngahareupna ka aing. Urang ngomong kitu-kitu, duh Gusti, kumaha tuh, lain kumaha-kumaha ku sia atuh kudu diusahakeun. Siapa pan ngaji poe Minggu neuh neangan tempat anu ngeunaheun bae pan sampai bisa ngopi ngerokok kan teu aya bae ngaji mah datang ke jam 10. Puasa aing ti ngarokok, puasa aing ti gitu ngopi, guys, memehna bae geus aing mah 3 gelas gitu-gitu keneh. Beres janji Allah wa'du ngaranna nu tadi lahum darus salam, sorga, ku hari narakana. ويوم نحشرهم جميعا يوم ظرف berarti i'robna nasab geus. Lamun carita i'rob kudu aya amil na tuh teu puguh teu karuh mah nasab euweuh amilna moal beres. Geus kudu aya amilna, sedengkeun Al-Qur'an ngajelaskeun wa yauma yahsyuruhum atawa nahsyuruhum, amilna mana? Imam Jalal ngajelaskeun dibuang simpen nakdirna ieu nu aya wazkur yauma yahsyuruhum. Henteu kudu eta bae geus gaji Alfiah mah. Ganti ku urang lah, moal wazkur ku urang aya wa naqulu yauma yahsyuruhum. Atuh jadi bae ah, moal naqulu cek urang teh mah deuk ieu makana ma dzukira pek bae deuk kumaha bae, nu penting mah lempeng ngamaknaana. Laulal i'rab lam yu'lamil murad. Mantak di dieu Imam Jalal nu babari bae abeh kaharti ku urang lembur di kieu kieu gitu kaharti bae atuh bongan saha teu mararondok salah saha. Kita aja ke di akhirat bisa baca Quran henteu, Quran tuh henteu. Umur sabaraha? Umur 70. Datang ka 70 tahun teu bisa baca Quran sia. Urang mun dikitu-kitu kumaha atuh, gawe naon bae sia hayu cak malaikat, gawe naon bae teh 70 tahun datang ka teu bisa maca Quran, maca Quran lain dikitu-kitu doang, bari dikitu-kitu huluna heuy heuy heuy. Di dunia ge urang isin komo di ditu ku malaikat, gawe naon bae sia, gawe naon bae sia, hah, ka Mekah bae sia, aing maca Quran teu becus sia, hah. Eta pan ditongton, waduh, kumaha aing ke ieu? Pan nu sejen ge bakal na teu bakal dikitu-kitu pan deui ku aing. Ih, sia. Geus ka ditu tuh, gejebur. Urang isin di gitu-gitu tah. Aduh, Masya Allah. Panggil di seorang. Siapa bisa baca Quran? Bisa. Coba baca. Baca Quran. Diamalkan tuh. Untuk sih gawe naon bae tuh. Urang mah di dieu neuleupan, nu di luar naon sih eta, naon sih eta? Teu nyaho mah ada tuh. Nu di tangkal Ambon mah naon sih eta? Ya sabodonya anak, hubungannya anak. Ada getan tukang uduk bae ngaji. Wa yauma nahsyuruhum jami'a, dina ingetlah anjeun Muhammad jeung bejakeun ku anjeun Muhammad dina poean kaula nu agung ngumpulkeun makhluk ti mimiti Kangjeng Nabi Adam datang ka tungtung umat Kangjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, jami'an kabeh, jami'an teh kabeh ieu teh kabeh. Ai bahasa kabeh teh berarti nu kataklif nu bakal dikumpulkeun teh. Ai nu kataklif teh hiji golongan manusia, dua golongan jin. Kata kataklif mentak di Mekah aya masjid jin ge. Ketika Kangjeng Nabi dakwah, jin ngadengekeun, nampak di Kangjeng Nabi, dibere wejangan ku Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi, sampaikeunlah ka ditu ka kaum maneh, sampaikeun tah aya masjid jin. Mantak lamun ka Mekah urang kadinya memeh ka Makla tak lewat masjid jin. Aya eta di dinya tan, mantak sing hade di dinya mah. Sing hade masih kene loba eta jin di dinya. Bareng neuleuh aya nu ti Bandung jinna. Aya nu ti Pandeglang jinna. Tanyaan ku urang teh mana ya jin melulu ya. Nu eueuh teh ti Cilongok doang eueuh. Ieu mah sepi. Ti Cikupa loba bojong pang loba na. Woi, jin bojong daratang ka dieu. Eta masjid jin. Jadi kabeh ieu dikumpulkan baik manusia maupun jin. Sedangkan di kalangan manusia aya nu kafir, aya nu mukmin, jin aya nu kafir, aya nu mukmin. Ketika aya nu kafir, aya nu dahsyat kekafiranana, aya nu biasa-biasa bae. Kitu kene nu mukmin, aya anu sekedar iman doang tapi maksiat, aya anu memang sejati imanna. Kabeh bae dikumpulkeun di berbagai pelosok dunia, diudangkeun ku Gusti Allah, mimiti ditiup rat kabeh ngagaruling ngagulimpang kabeh. Gunung-gunung anu laluhur, gedong-gedong, laut kabeh rata. Setelah rata tiup deui, bus, hujan cai mani, tek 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 tek, maruncullah manusia di berbagai kuburanana melalui cungcurungan urang. Zanab tai zanab cungcurungan kajen teuing poeh di mana bae zanab nama cungcurungan nama ieu aya bae. Kitulah sunnatullah, kakawasan Gusti Allah. Beak awakna, beak tulangna, cungcurungan nama tetep aya bae jang pijadieun engke. Ketika dihujankeun cai mani teh, tarembul ti kuburan masing-masing kos toge, plek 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 plek. Indonesia harudang kabeh, aya nu sakuburan mungkin 100, aya nu 1000, aya nu 2, aya nu 3, aya nu 1. Di Irak, di Iran, wah pokoknya di lima benua, Asia, Afrika, Amerika, Australia kabeh, Eropa kabeh hararudang. Wah, geus eueuh laut, rata kabeh. Geus eueuh tatangkalan, rata kabeh. Panon poe ngan saukur sahasta sadepa, bayangkeun. Digiring kabeh ku malaikat ka mahsyar, mauqif ngaranna. Di mana eta teh letakna mun kuari diperkirakan hasil daripada riset para ulama ti Kangjeng Nabi, ieu adalah pas Palestina, Masjidil Aqsa eta adalah mauqif. Rata kabeh. Nu mantak Kangjeng Nabi lah pangheulana hudang. Cel. Culak-cileuk Kangjeng Nabi teh, aina ummati, aina ummati, ilah Kangjeng Nabi urang. Henteu mana pamajikan aing, teu mana anak aing, henteu mana ieu teh naon kitu ngaranna sobat-sobat aing, langsung aina ummati, di mana ieu umat kaula? Ai bahasa umati mah pan urang ge termasuk umat. Geus pangheulana nya mah nu dipake kainget teh umat. Pan urang hudang sare teh, hudang sare kumaha nu dia teh urang. Coba ge, hudang-hudang tet urang teh ya keur boga bisnis tanah, pangheulana nu muncul AJB. AJB dia teh urang SPPT can kumpul sial jasa ieu. Hudang hees eta. Lamun aya jelema nu keur boga warung, hudang. Warung aing yang nu muka eueuh nya gitu nya nutup alhamdulillah. Lamun nyana keur boga showroom begitu hudang. 5 poe kamari poe ieu sabaraha nya ieu showroom aing ieu, motor nu bakal keluar, mobil nu bakal eta hudang teh naon anu di benak hate. Sok gerak aja di kumaha ge. Aya jelema keur bogoh ka jahe. Begitu hudang, euy biwir nu aya jeung hunung gitu. Hunungna Masya Allah pantes. Ya. Heuy, pamajikan ngalamun lain ngalamun. Mikiran, eta pikiran naon? Rahasia. Aya jero hate. Sok naon kira di pemerintahan. Begitu hudang tek nyana di bagian naon? Apakah pimpro? Apakah ketua rombongan? Ketua rombongan mah pemerintah ketua rombongan. Da ieu lah teh karaya kabeh. Nu mantak deuleu hudang heesna. Urang we nu ngarasakeun urang, ulah ka batur. Begitu urang hudang hees, inget kana dunia apa inget ka Allah? Sebab ahli Allah mah begitu hudang tek ingetna ka Allah. Insyaallah jam sabaraha ieu? Oh jam 2. Oh salat ah ka Allah. Hudang hees tah nu paling penting mah ta eta teh ya barometer urang. Ai aing begitu hudang hees nu dipake kainget naon? Aya nu hudang hees, rusak. Kopi heula. Pohara tah mah hudang hees geus kopi heula. Ya Allah ya Rabbi, can nyikat can naon. Kopi. Rokok. Eta nu aya di benak hati da eta. Ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah jang ngukur diri urang datang ka mana pangkat di hadapan Allah, munggu Allah hudang heesna. Ingat ka dunia apa ingat ka akhirat apa ingat ka Allah? Etalah dicoba. Geus bal kaburu maca doa-doa acan mah nu itu mah. Hudang. Usap banget alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Jam sabaraha ieu? Bang di deuleu jam 7 atuh aing geus tinggalin salat subuh. Waduh waduh waduh, hadena maca doa aing teu kadenge ku sasaha. Tapi gegeraan jana ka cai, langsung ka kamar. Sholli fardhu subhi rakaatain. Qadhaan. Deres keneh tadi. Deres keneh. Ye, wa yauma nahsyuruhum jami'a, kabeh manusia baik kafir, munafik, nu mukmin, anu muttaqin, anu asim, wabeh digiring kabeh. Jin nu kafir, nu mukmin, anu takwa, nu maksiat giring kabeh. Kuari urang teu bisa neuleuh ka jin, jin neuleuh ka urang. Engke mah urang bisa neuleuh ka jin, jin teu bisa neuleuh ka urang. Dibalik. Tapi moal kaliru kos kuari bae, kuari jin teh pan marilu kuari jin teh. Milu ngaji teh jin teh. Ulah disangka jelema kabeh ieu. Ji parangsana. Ngan ngarupa apa nu ngarupa Haji Udin, Haji Opik, nu ngarupa Haji Arif. Jin eta di dinya nangkot bae di luhur pundak. Gitu nya dan milu di luhur pundaknya nah kieu milu ngadengekeun. Bari geus seuri bae eta jin tah. Sia keur ngomongkeun aing cenah tah. Aja lamun aja jelema ditumpakan bamang ye tiupan celina. Nundutan. Katiup jin tah mun aya digigireun urang nu nundutan katiup jin. Aduh. Insyaallah ya giring kabeh urang ya bakal ya urang. Urang keur dimensi kiamat. Dimensi digiring geus melewati alam dunia masuk alam barzah, kuari geus memasuki alamna alam mahsyar. Digiring kabeh urang. Ya Allah. Mantak lamun urang deuk merenung dina thariqah mah aya zikir peureum. Peureum teh seakan-akan urang ulah neuleuh kana dunia. Jadi berarti ka Allah bae. Deuk tapakur ge peureum. Peureum mengalihkan. Sebab anu ngahayal ge peureum ka anu ngahayal. Kieu. Nu geus kabayar 5 bulan. Nu can kabayar berarti sabara bulan deui. Mangkani ngaju mundur ye usaha ye. Kabehna kan 3 tahun, nyokot 3 tahun kan? Peureum ya ge peureum bae kieu. Hayal. Mantak tapakur jeung hayal geser saeutik. Geser saeutik ngan beda tafakur mah aya kolem-kolemna. Mantak teu sambarangan atuh nu nuduhkeun mah tapakur teh pacar ngahayal lain. Aya tapakur naon, tingkat mana, tingkat mana, tingkat mana. Itu hampir sarua jeung ngahayal kos kitu. Lain nu ditapakuran teh naon? Napakuran kholqu, napakuran dan lain-lain sebagainya. Giring urang kabehan ye jami'an. Datanglah ka mauqif. Mauqif ke tempat nangtung. Ngarantung kabeh jelema. Eueuh anu henteu digiring kabeh. Ka baduy-baduy kagiring bae kabeh. Kuari mah manehanna teu asa digiring. Aya naon dararia. Aing ngaing dia mah dia. Dia ulah ngaganggu ka aing, aing moal ngaganggu ka dia. Satungsung dia teu ngaganggu, aing ngamankeun ka dia. Tapi mun dia ngaganggu, ah ku aing dia. Golok ngaing hujanana nyampai di tak-tak dia. Nah, eta kan baduy tah kitu tah. Nah, kagiring bae kabeh, kagiring kabeh. Ois, pokona mah nu Gunung Karang demi Gunung Karang, kagiring kabeh. Sadunia benua anu lima di luar benua ge andai kata aya jelema kagiring kabeh. Jin makan di luar. Jin mah di luar benua aya. Jin mah ye komo malaikat mata manggeus. Malaikat mah kapan di langit tempatna, nu di bumi aya ya ta'aqabuna. Silih ganti engke asal maghrib nu ieu turun ieu naik, ieu turun ieu naik. Nu diproduksi per subhanallah, per la ilaha illallah, per wudu eta mah geus lain lalagaan. Di luar ieu nu teu kajangkau ku urang aya makhluk termasuk jin, malaikat. Matak urang lamun hadiah teh wa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin. Dina thariqah mah wa min qafin ila qafin, ti Gunung Kop datang ka Gunung Kop. Emang mana eta ditelitilah ku Nasrani jeung Yahudi. Selalu kiai-kiai anu khusus sok nyebutkeun min qafin ila qafin, di mana ieu Jabal Qaf, Gunung Qaf. Hese Nasrani jeung Yahudi mah meneliti Jabal Qaf, tapi waliullah mah perkumpulanana di Lubnan, Libanon. Aya nu setahun sekali, aya nu sebulan sekali, aya nu seminggu sekali, tergantung kumaha pangkat-pangkatna. Tidinya engke ngayakeun multaqo para aulia Allah, dilangsungkeun engke ka Gunung Qaf. Surtilan-surtilan para wali Allah henteu sakabehna, paling ge hanya tiluan engke nu ka Jabal Qaf. Kapanggilan ke di itu mungkin jeung Kangjeng Nabi Khidir jeung Kangjeng Nabi Ilyas. Tidinyalah bakal aya di alam mana. Rentul engke jin kadeuleu, malaikat kadeuleu. Urang mau nyaritakeun kos itu apa nya atuh sobodo sia. Keur nyaritakeun alam tak kos kitu tah. Aja mun teu mungkin atuh mun saya mah datang ka dinya meureun pengertian geus betah di dinya, di dinya bae atuh sia. Pamau bodoh los. Tah kos kitu tah. Moal disebutkeun atuh ku waliullah. Min masyariqina magharibina min ila qafin ila min qafin ila qafin tuh aya. Aya mantak aya kafir keur meneliti nya teh unggal nagara. Ngan dibere ku Gusti Allah aju nyebrang plek aya di nagara mana, kafir keneh. Nyana bingung aya makhluk-makhluk anu nyana teu nyaho kok bentukna kararieu, kok bentukna kararieu. Ngomongnya na teu nyambung jeung eta, tapi nyana aya di dinya. Nah, satu ketika kapanggih jeung waliullah anu keur kabeneran ka Jabal Qaf, ditanya gitu, ditanya tek, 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 oh ieu mah lain nagara anu aya di peta, cak waliullah. Di peta mah hanya Asia, Amerika, Afrika gitu, Australia, benua gitu, Eropa. Tah, ieu mah di luar anu lima eta. Mana ieu dibejakeun? Ieu adalah Qof. Tempat naon? Tempat para malaikat, tempat para jin anu bararesih, tempat para wali nu bararesih. Kok kula bisa ka dieu? Maha kawasa Gusti Allah. Langsung nyana asup Islam tadinya. Balik bray deui, nyebrang deui bray aya. Hasil riset penelitian nyana akhirnya asup Islam. Teu saeutik urang Amerika, teu saeutik urang-orang Yahudi nu aya di mana bae ketika meneliti asup Islam. Jadi hidayah teh macam-macam ya, nu di imah bae nu kudu leumpang. Eta mah rahasia Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan ieu mah kabeh nu di mana bae digiring bae. Jami'an. Urang termasuk. Insyaallah. Datanglah urang ka mahsyar, datanglah urang ka mauqif. Baheula keur urang di dunia kuari iman ka Allah aman. Aman geus mah. Nu kafir aman sarua bae. Tinggal ngagejeburkeun doang. Bendera masing-masing aya di dinya. Panggedena bendera Kangjeng Nabi urang. Wah, bacaanana la ilaha illallah Muhammadur. Urang sok dibaca ari lebay taraweh tas taraweh wa tahta liwa'il sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Hayang digiring di handapeun bendera Kangjeng Nabi urang, ya Allah. Wah, aya deui bendera Firaun. Sing hade besi masuk ka dinya. Bendera Abu Jahal, Abu Jahal ge embung dipasang. Weh, eta bendera aing ulah sok dipasang-pasang kitu cak Abu Jahal. Geus langsung make bendera-bendera tetep malaikat ngacungkeun bae. Ulah cak Abu Jahal, sebab di Cikupa aya anak buah ente kan. Supaya nyahoeun. Sing hade ulah salah bendera. Wah, mana cenah bendera Golkar? Neraka sia kajian kumaha ge. Neangan Golkar di ditu. Blon teh budak. Ustad deui tolol. Batur Ki Pudol masalah lah. Aduh, Gusti Allah neangan Golkar di akhirat mal aya. Ketua Golkar na ge geus modar. Ieu mah khusus hukum-hukum aturan di ditu. Ya Allah, kabeh jami'an. Nah, nu mukmin muttaqin aman. Anu kafir ge geus lain aman gitu maksudnya, nyana mah geus tinggal di kerangkengan, tinggal digusur. Kuari mah aya jelema nu tatadina bergaul jeung jin jeung setan. Bergaul emang masuk kosong. Kumaha bergaul jeung setan? Kieu. Nyana nyenget menyan. Sengat menyan make iket gelang bahar di dieu gede. Ke baju hideung-hideung. Yang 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 ti Banten Gunung Karang, yang anu ti Pasilian, aya ti Pasilian yang yang anu ti gitu gitu naon karena mau aya kene yang di mau ge sarua bae. Sukabumi datang aya naon yang ukur si udang-udang aya kararepet naon. Wah, aya kararepet buat Sukabumi berarti yang Oh iya, yang mentak diondang ya ka dia. Iya aya permasalahan naon. Iya aya nu dagang aju manehna lapor ka dia dagangna rugi bae teh supaya kumaha mah. Atuh tidak mau dituyul bae nu gampang. Eta takos kitu eta karena bergaul jeung jin. Ih, aya Al-Qur'an lain lalaga. Sing hade tak ieu talar ayat ieu bae ieu. Kabeh sing hade. Ya. Ieu bergaul ngaranna jeung jin jeung setan. Ngabahasakeun jin di dieu maksudna jin-jin anu kafir atawa jin-jin anu maksiat ka Gusti Allah, anu nyasarkeun ka urang. Urang keur leumpang. Saya sia sembarangan leumpang ka wilayah aing. Henteu pamit heula dicekek sia ku aing. Pamit atuh sia. Ieu teh wilayah aing teh nyaho sia tah deuleu tangkal kiserut. Kunaon dina Al-Qur'an ieu? Lalakon kos kieu sugan urang mah eueuh. Mulai urang ser nu boga di dieu. Ser sahibul wilayah. Kudu kumaha teh ini? Lisong. Lisong gede eundeun make ancak di dinya. Kuean saeutik mun aya Bugis papais. Jin beuki ka Bugis. Oh, ara jin. Masya Allah karim. Model ieu. Nyeun lah ancak tek. Eta ngaranna bergaul jeung jin, jeung setan. Jin kumaha deui eta? Kumaha? Sorana sorana sorana. Sia ku aing anu diutus. Itu kan dek hajat. Hujan kajian ku kumaha. Lapor sia ka aing. Aja kudu kumaha. Botol, botol, bungkus ku sempak nu hajat. Ayo, ayun-ayun ku sia. Handapna teundeunan ruhak di dinya teundeunan buhur. Bebeja ka aing tahan gitu hujan. Tah atuh sia kunaon teu bebeja ka aing wilayah aing. Oh ampura ampura ampura. Oh, ayo geura-geura dituguhan ku aing di dieu. Ulah salah handapna rotian. Sia jasa teh setan. Ayo pada teh sia nu sok kararitu. Ieu aya di dieuna, Masya Allah, pajar urang eueuh. Pajar urang eueuh. Ah, tempatnya kurang bagus, jangan kamar nu sepi. Abdi teh ditu. Laut abdi datang ka dieu. Kunaon dikebat-kebat enong. Iya, aya nu muriang nini, aya nu muriang ka dokter geus, ka bapana geus. Ah, cabut aya pakuan tadi beuteungna. Mun loba mah bisa pake ngabangun imah teh pakuan. Aduh, setan juri goblok ieu. Kunaon karari ieu dah. Geus, eta lah nu kos kararitu. Di mana teh tempat-tempat tukara itu aslina tuh deuleu di Sukabumi. Jampang Surade kakidulan. Mana deui? Tuh Ciamis. Nu kamari tsunami teh mana kara? Oh, panjang geus ka dinya. Ya, berarti sia nyaho eta. Pangandaran. Tuh Yogyakarta. Anu sok ka gunung teh. Naon garapod ka dinya? Pan pun geus ka dinya. Nu hayang boga anak aja nyokot daun teh diusulkeun ka ditu. Pan nya tah eta kepalana ge rombonganana. Aju ngabar lagi bae pan anakna, percaya pan. Nu teu boga anak-anak eta kudu ka dinya ka gunung di Yogyakarta ya. Moal dibejakeun besi ka kadaritu. Aing mah nyaho bae. Geus cenah kiai ka ditu, atuh geus mah geus bae. Atuh berarti kiai, ulah loba ngomong. Aya di Yogyakarta. Masya Allah karim. Di NTB pegunungan pegunungan pegunungan. Nu di dieu parenti mujahadah, nu berak dieu parenti muhasabah. NTB lain lalagaan. Gunung-gunungna laluhur. Paranti tirakat cek bahasa urang mah riyadhah, belah dieu, belah dieu aya hiji jempil gunung anu sulit didatangan ku jelema mun teu pamit heula ka kuncena di dinya. Tur lain paranti riyadhah mah, di dinya aya bakalna teh hiji tangkal, di dinya bakal aya nu ngarumbay. Ta eta teh akarna bisa dicokot, kemudian nu ngarumbay kos caringin teh. Naon ngaranna eta nu ngarumbay kos caringin tah? Naon ngaranna tah? Di tangkal-tangkalna teh suka ngarumbay. Hah? Ha, etana jeung daunna berbagai-bagena di dinya bakal ditetep dicicingkeun ku kuncena dengan babacaan-babacaan di luar Islam. Sarua unggal daerah NTB na seberang aya, Jawa Timur aya, Jawa Tengah geus karuhan, Jawa Barat au hambalayah. Di Jawa Barat mah Ciamisna aya, Tasikmalayana aya, pakidulan ka ditu urang sok ziarah eta aya. Cirebon sekalipun, di Cirebon ambalaya. Urang datang ke Cirebon, di dieu nu toriko, di dieu nu solihin, di dieu anu hikmat, di dieu anu kadugalan. Salah datang ke Cirebon, datang ke dieu zikir be ilallah, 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 teu kebel. Aya naon ieu? Cirebonan, Cirebonan eta sasar zikir, tinggal zikir. Masya Allah, hese diberantas. Tuh Banten sarua bae ieu. Banten di dieu kesultanan, ilmu-ilmu kesultanan geus eueuh, tinggal aya ilmu kedugalanana, paling hikmat-hikmat. Aya ilmu kesultananana mah teu diturunkeun, sebab ketika sultan hiji, sultan dua, tah kabelah dieu nyana istikharah geus teu mampu neruskeun, tilap kitabna aya keneh. Nu mantak bisa nyaritakeun Banten ieu ieu ilmuna dina jurusan-jurusan anak ilmu, ilmu hiberna bae geus sok dicaritakeun. Kuari geus eueuh, hanya tinggal ilmu kadugalanana doang. Dibuatlah organisasi, ente nu nyaraho organisasi Banten. Ah, eta lah ilmu jin, ilmu jin, ilmu jin. Ah, datang ke Banten yang naon dia? Iya, kula nek geus dia nyaon tengah eh aing teh umur aing geus 400 tahun mun teu nyaho masih nyaho, bahkan bisa 500 tahun. 500 tahun hirup kan ah moal nyaho. Lamun sia hayang secara aing gade ku aing dipandian tuh ulah lagi gede jasa. Eh, ayo berjuang yang negakeun Banten supaya lestari, khususnya Banten, umumnya Indonesia. Ye aing ye akar Banten pang-pang mana ulah nyaritakeun pang-pang sok aju calutak sia ka guru. Aduh, wahara jasa unggal daerah aya. Encan urang ka ditu ka Sumatera. Wah, leuwih dahsyat nih ka Sumatera. Maung bisa ditaklukkeun, gajah bisa ditaklukkeun, buaya bisa ditaklukkeun. Ilmu Sumatera kan, Lampung. Maka ketua suku, kepala suku teu sambarangan di Lampung teh. Mentak timbul tulale-tulale gajah pake cangklong. Eta teu sambarangan nyokot gading gajah teh emang kumaha gitu. Namun urang Pasar Kemis datang ke Lampung haju aya gitu gading gajah ngagola dicokot moal kebal deui, modar. Cek ukuran, tapi di ditu aya nu naklukeun gajah, nu naklukeun maung, singa dan lain sebagainya. Lempang deui urang ka ditu ke Palembang, ke sarua kepala suku kene leuwih dahsyat deui dibandingkeun jeung Lampung, sebab kerajaan Palembang leuwih tua tibatan Lampung. Lompat deui urang ke Kalimantan, wah, leuwih dahsyat deui di itu. Nu mantak urang Maluku, urang Kalimantan lamun geus datang ngagedoran Jakarta, ketua MPR rajana ge kuat kang ngegeder. Moal kuateun emang kumaha gitu. Ieu kuari urang lamun kalut di Indonesia kalut, kala luar ketua-ketua suku, kepala suku ribut. Amerika ge sieuneun sebenarnya. Sieun atuh anu jelema hiber di luhur ngeong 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 ngeong. Cek Amerika, waduh, mesin apa itu ya? Bingung aja orang Maluku emang tuh bisa hiber, bisa. Ya Allah ya Rabbi. Itulah Indonesia, eta ilmu jin nu kos itu. Ilmu jin aya di dieu. Nah, lamun urang nyaritakeun jin-jin, setan-setan nu aya di arurang keneh ieu, oh, ambalaya. Dikematan setan teh ku urang. Urang teh jadi anak buah setan. Sakumaha kahayang setan diturutkeun ku urang. Urang teh jadi anak buah setan. Setanlah jadi kepalana, seuri setan. Seuri juri, seuri jin. Ha, dipermainkeun ku aing sia. Sakali nyana nu lurus, dua kali kali itu ngaco. Gitulah. Tiba heula setan hayang menguasai urang. Tiba heula jin hayang menguasai urang. Ketika urang digiring kabeh di mahsyar, datanglah ka mauqif, malaikat menyeru titahan Allah. Ya ma'syaral jinni qad istakthartum minal ins. Wahai perkumpulan jin-jin, setan-setan, curi-curi. Caricing setan. Qad istaksartum minal insi biigwa. Maneh geus pohara pisan waktu di dunia bergaul jeung manusia, nyasarkeun manusia. Loba manusia anu dijieunkeun anak buah ku maneh. Wahai jin, wahai setan, jurig, maneh baheula keur di dunia ngarusak tatanan kemanusiaan, berubah suarana, berubah akhlakna, berubah tingkahna, berubah syariatna, sehingga lain nuturkeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad, nuturkeun syariat. Nah, sia kuari bakal diadili. Tidinya manusia anu nuturkeun setan teh. Wa qala awliya'uhum minal insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Cak dukun-dukun tea, cak jelema nu nuturkeun baheula ka setan tea, nu pernah ka Gunung Kawi tea, pernah ka Cirebon tea, pernah ka Daeng tea, Jawa Tengah dan lain sebagainya, di dieu Gunung Karangna dan Banten sekitarna, Sukabumi na, terus ka Pangandaranana, unggal sisi laut mah loba bae ka nu kararitu. Nah, iya dukun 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 dukun, termasuk anu sok ka dukun ka dukun anu ngancak-ngancak dan lain sebagainya anu tadi diceritakan. Eta lah pecinta-pecinta para setan, para jin ngomong nyana teh di hareupeun malaikat. Rabbana, he Pangeran abdi sadaya deuh, istamta ba'duna bi ba'din, kami teh ngalep senang sebahagian kami ka sebahagian di kami, sebahagian golongan manusia osok ngalep senang ka bahagian jin, kitu kene jin ge da sok senangeun ke kami. Ngaku nyana dirinya ikror lantaran dek diadili. Intafa'al insu bitazyinil jinni lahum asyhawat. Aya anu ku syahawatna bae ku setan jeung ku jin teh diharu biru, ditipu. Mulai kuari setan ngajakan ke jelema boga duit, hei sia, fasilitas aya di sia, mobil sia aya, sia keur sehat haju, siapan ngora keneh, duit sia loba, babari kan sia mah di pamarentah tikan nyokotan bae korupsi, eta teh kapenang panitah aing, cak setan. Atuh ndek naon deui kuari mah tuh deuleu ku sia hotel, sia teh kapan dagang limbah, babari dagang limbah mah kapan meuli 1000 sakilo dijual 100.000, batur euweuh nu nyahoeun, geus tenang tah mah urusan mah jeung aing. Ngan kuari pan duit aya di sia, gagah aya di sia, malah sia teh akan boga jabatan lurah-lurah bae mah. Geus tuh hotel, tuh hotel nu di imah mah bosen, bosen di imah mah ka hotel. Sia hayang nu jangkung gede aya, hayang nu hidung leteng aya, ayo sia. Di Indonesia teh setiap aya kedutaan aya perwakilan anak. Sia yang Amerika aya, sia yang Inggris aya, sia yang Belanda aya, sia yang Jepang aya, sia yang India aya. Sia hayang urang mana, hayang Malaysia aya, hayang Thailand aya, komo urang Brebes mah Ambal aya, Subang, Karawang. Tah mah teu kudu ka hotel tah mah. Tah di dinya ge kawasan Ambal aya. Nu bener ye. Pan kanyahoan atuh pan malam baru sempak Ambal aya di dinya. Ditanya aya merekan pan di bordil merekna ge Subang, Karawang, Cianjur. Tuh, nu numpakanana Bojong, Cikupa. Terus mana di Ketos, Putat, Pasar Kemis. Nu eueuh Cilongok doang. Orang mucikarina Cilongok mah sial. Masya Allah, iya diadili engke. Istamta ba'duna bi ba'd. Kami teh ngalep manfaat jadi dukun, kami teh terus dimanfaatkan ku kami setan, sehingga kami teh nuturkeun petunjuk setan. Cak setan kieu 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 kieu, ku kami dituturkeun. Ja setan ge sarua bae, kadang-kadang nyana ge mentak petunjuk ka kaula, akhirna silih. Berarti iyalah istamta'a ba'duna bi ba'd. Tuh sing hade aya di melalui syahwat teh tadi teh, ieu ka pelimbah, ieu ka pemerintah, sing gelincir ku ari mah. Geus urang mun nyaritakeun pamarentah, boro-boro nu dihandapna, nu di luhurna bae ge kapan nu geus ditangkep geus jelas, nu keur diadili ge, nu endek mengarah diadili eta kakarak sababaraha sosok. Sedangkan di satu kangen eta ge loba keneh, komo meureunnanan di pusat mah tinggal nyaho dikanyahokeun apa henteuna doang. Nu ku urang di bagus-bagus ternyata diadili, komo meureunnan nu geus kadeuleu. Ah, eta geus hese nyaritakeunana. Kos itulah setan, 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 setan. Deres ke pemerintah mata mah digoda ku setan ge deres. Pelimbah mah jeung pengusaha emang bergelimang dunia. Ieu mah kiai ditumpakan ku setan. Cak setan teh, atuh gagah ente, aya dihormat geus, ilmu aya, meta atuh kuari mah sok make atas nama dakwah mantak kunaon neangan dunia. Cek masalah engke ge ari geus Yen pasantren, majelis taklim, dan lain sebagainya, mobil mah eta engke kakarak ibadah nu bener. Kuari mah meta jurig teh, jurig jurig keur nguntungkeun numpakan kiai. Ayo sih, ulah sok cicingin, ulah sok cicingin. Eh kan saya jadi kiai ge ngamagahan ngaji amil jurumnya sorok haju cicing bae kos kieu sia ya. Jadi wali henteu, jadi solih henteu, atuh geus nyieun proposal jalur ge ngabantuan ieu, ulah hese-hese lah, ulah sok apik-apik atuh jadi kiai mah. Jangan ora keneh kajen nu apik, nu apik sia mah ulah bagian nu apik. Nah, ayo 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 jeung aing, ayo jeung aing. Tuh wauhan si anu, tuh wauhan si anu, ke sagedeng deui ku aing dibawakeun ka dieu calon DPR DPR, orok-orok teh nu negara DPR, nu negara kajen teh mah urusan negara mah rusak rusak bae, penting mah sia mah kebeli mobil, jadian imah, majelis taklim, kosong eta kitu bae sih, ulah hese-hese. Geus kere ku batur ge sia dikiaikeun kuari kakara ustad doang, isuk mah kiai. Ke lamun geus boga majlis bukan bisa disebut buya sia. Ye setan tah setan. Eh, aya we nu ngariung tetangga lantaran tetangga dek hajat, nyana ngarep-ngarep diondang. Eh, prak teu, ih tolol tah tetangga teu nyahoeun aing kiai, goblok aing teu diondang. Tolol cak setan, tolol tolol, goblok goblok, pan sia kiaina, masa kiai teu diondang? Eh, masa batur menang berkat teh sia henteu, nu pantes ge sia kiaina, cak setan. Heuh, telu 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 kiai ge nelu goblok. Ieu dongeng setan ieu, siapan cara di setan kabeh pan. Ah, ieu kos kitu tah, Masya Allah karim. Ieu horeng Al-Qur'an. Qala awliya'uhum minal insi, cek anu selaras akur sapagodos jeung setan, anu sabundelan jeung setan, nyana bisa jadi anak buah setan. Manusia ngomong di hareupeun Gusti Allah engke, Rabbana istamta ba'duna bi ba'd. Setan geus nyasarkeun ka kami, dukun geus ngararaku kabeh, jurig-jurigna araya di dinya setan jeung jinna, termasuk kiai-kiai anu tadina kagoda ku setan ge ieu ngomongna, Rabbana istamta ba'duna bi ba'd. Setan bungaheun jasa lamun urang teh daek jadi anak buahnya. Nah, ketika urang ngemat, aya bahasa ngemat setan, ngemat jin. Ketika dikemat jin, aya aju jin nuduhkeun meuli sia teh tah atuh-atuh kuari mah alat-alatna naon. Di antara alat-alatna tah meuli apel jin, aya bahasana jeruk jin ka dituna, anggur jin ka dituna, ayo segala jin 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 petakeun ku sia. Tak aya engke paranti nu ngematna segede kieu ge mahal teteh. Naon eta teh? Lamun dibeuleum khusus ka ku jin mahal teteh. Sacuel kieu bae teh segede hulu geretan api, Eta korek api eta teh bisa 500.000, matak ngemat jin teh ya mahal anu jitu mah. Tah, seungeut ku urang aju dararatang we. Wah, lain nu kitu aing mah jin ku sia mah teu butuh, kurang jitu sia mah. Kakak sia ka dieu. Datang ka lain eta nu jambringan. Datang. Wah iya. Ya naon. Di ditu cenah tuh aya merah delima. Gampang merah delima mah. Dek didatangkeun ku aing kuari. Eh cepat. Beuli heula tuh aing tuh. Hayang naon? Apel jin. Ya aya tah. Hop. Kurang anggur jin. Dah. Ulah sakitu 5 kilo. Heuh, jangan naon tuh. Boga anak incupan. Aduh, Gusti Allah, aduh. Cabut dah bek aya. Eh nu muriang, eh naon lemak-lemak gede. Ya tah. Coba tuh tarik gara dina celina ge keluar ge. Naon cule lain. Tarik dina tarang mah ya paku leutik, tarik dina celina heran ora gede pas di beuteung mah gede jasa. Waduh, tah mah pakuna paku ieu teh nu di luhur paranti kuda-kuda teh naon korang ngaranna. Jalosi gede jasa tah mah. Tuh, loba kan cak jin teh. Oh, loba. Jadi sukuna aing deui kan. Oh, ieu mah buatan manusia lain ti Gusti Allah bejakeun kitu. Bahasa aja lo mana. Lah jelema mah teu kudu dibejaan, ieu mah lamun diciluan teh datang ditimpa mah liwat. Tatangga tuh eta lah nya mah. Ah, goreng ka tatangga teu puguh teu karu. Ieu nu nyihir. Jurig teh. Ieu yang ke diadili ke bakal nanti. Istamta'a ba'duna bi ba'd. Wa balawna ajalana allazi ajalta lana. Abdi kuari mah geus datang kana waktu nu didatangkeun ku Gusti ka abdi ane kuari poe kiamat. Ungkapan-ungkapan Robbana istamta'a ba'duna teh ieu teh ungkapan tahassur, manehanana ngarasa kecewa, ngarasa kaduhung, ngarasa rugi, nutur-nutur setan, nutur-nutur jurik, nutur-nutur jin. Kitu kene jin ge baheula. Baheula mah keur di dunia kuarinya na huhaha huhaha, engke mah begitu deuleu neraka tetep bae ciut jin ge sarua bae. Ja embung ka neraka mah ja panas. Ieulah bentuk bahasa istamta'a ba'duna bi ba'd. Tahassur ieu teh ngarasa sedih, ngarasa hina, kecewa nutur-nutur jin teh. Padahal mah aya kiai nu nerangkeun, padahal mah aya ustad nu nerangkeun. Kurang kumaha di pengajian sih ade muriang mah muriang bae, mun deuk ka dokter ge lempengkeun nu nyagerkeun mah tetep lain dokter, tetep Gusti Allah. Kunaon atuh ka dukun panca kiai datang ka dukun mah 40 poe teu ditarima salatna bae ge. Tah geus dibejahan kan ku kiai teh. Tah ieu lah nyana nyarita kitu di hareupeun Allah lantaran nyana ngarasa kecewa anu luar biasa. Wah, ungkapan-ungkapan manusia mimiti dukun-dukun jeung nu nuturkeun kana dukun, nu meuli tuyul dan lain sebagainya, anu ka Gunung Kawi, anu kadugalanana, wah macem-macem ngaku ke di hareupeun Gusti Allah dengan bahasa istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana allazi ajalta lana. Tinggal cak Gusti Allah ai geus ngaku mah atuh malaikat geura omongkeun annaru maswakum, tuh neraka kitu tempatna. Geus nu geus ngararaku jin jeung manusa-manusana, hei geura giringkeun ka neraka jahannam. Annaru maswakum. Ya Allah ya Rabbi, anu kuari boga tuyul, anu ka Gunung Kawi nyegik ngababi, anu ngaorai, anu ngamonyet jeung macem-macem eta kaluar tina aturan syara, atawa anu tatamba ka juri, ka jin, ka setan, ka dukun. Nah, atawa anu make bahasa suka daerah jin teh make ser-seran nu boga di ah jeung macem-macem paranti ngagedag jelema. Ya, asal geus mereket bae ge. Ayo gerak undang jin teh ketigan suku 3 kali walah napas. Bahasana kieu bae, jin belang, jin anu teu belang datang gitu. Ayo sia, ya ketiga deh datang ngabentuk na aya nu ngabentuk jin, aya nu ngabentuk maung. Ah, enak tuh musuh serang. Oh, jinna kurang ngarti lain diserang endahan kaserang ka ditu. Aduh. Hai teh ilmu kos kareta udah naon. Tah secara lahiriah ge bakal aya nu dikitukeun dong. Guling jelema. Aya nu kan kaukur di ku napas dong. Ah, ah, ulah kenceng teuing besi keluar kaca cepat kapacirit. Eta urusan jin. Ke eleh nama ku hikmat mah ngadu bae jeung hikmat. Tapi engke ku karamah moal kuateun ku karamah. Sakumaha teu kuatna ngahareupan mukjizat. Nyana tuh moal di murah-murah karomah mah. Ai lain usumna mah atuh moal ke lamun geus nyaan perang sabilillah kakarak. Kiwari basa bodoh dek di kumaha-kumaha ge. Tapi engke ketika aya perintah ti Gusti Allah, nungguan perintah ti Gusti Allah kakar. Mukjizat digunakan ketika darurat, karomah sarua bae. Lamun lain hasil karomah Indonesia, wallahu a'lam. Merdeka apa encana? Kunaon tuh teu mengakui atuh? Padahal mah Jawa Timur, Jawa Tengah dan sekitarna geus jelas di barisan depan adalah kiai nu berkaromah. Dongeng kiai nu diseret naga atuh ambalaya. Kuari makin dihilangkan, dihilangkan, dihilangkan supaya kiai ulah kaharep teuing. Geus ieu bae politikus-politikus nu dangkal nu dikahareupkeun teh. Lenyapkeun di sejarah. Bahkan loba kiai anu di sejarahna dikomuniskeun, di PKI-keun. Oh masalah kege karasa ieu karusakan anu. Moal teu ka kiai-kiai deui bae. Ji kumaha urang lamun nyaritakeun segala Teku Umar, nyaritakeun Imam Bonjol, nyaritakeun Ki Tutut Nyadin, nyaritakeun urang di Tangerang, nyaritakeun Jawa Tengah, nyaritakeun Ki Mustafa di Sere di Tasikmalaya, nyaritakeun di ditu di Jawa Timur, Jawa Tengah, barisan depan kiai ketika merdeka. Lain artina kiai bae disatukan eta ge loba, bahkan Nasrani ge marilu, tapi di barisan depan saha? Masya Allah. Urang mun nyaritakeun tah datang na ka dieu, di paraehan jelema sababaraha jenderal teh mun kurang didongengkeun naon masalahna jeung kumaha masalahna, ya Allah ya Rabbi. Oh dan lain sebagainya. Ieu Indonesia nu diseret nu di kiai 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 ieu nu nuturkeun jin jin ye kuari. Wah ambalaya balik deui ja kiai na ge kagoda ku setan atuh. Geus lamun kagoda ku setan kiai na atuh masyarakat mah jadi setan. Kiai mah kagoda ku setan, masyarakatna jadi setan kuari tuh. Yang ke begitu diadili, annaru maswaku. Sabaraha tahun di neraka, kholidina fiha. Oh tungtungan terus bae bohongannya nama tuh percaya dengan dunia lain dagang, lain bisnis, endahan ke Gunung Kawi ngebedol, kholidina fiha di neraka nggak monyet. Aya bahasa kieu, daripada mararat maning hese sakarat bloon-bloon teuing teh si jelema neraka kholidina fiha jeung jin jinna jeung setan-setan. Masya Allah, nungkap pocong aya pan neangan duit pocong make pocong, nu orai, nu buaya, tuyul, neraka di nerakana kholidin fiha. Anu kabawa ku syahwat jelema teh nuturkeun syahwatna, syahwat ditumpakan ku setan, toelan jelema, mabok, zina, korupsi, bali, ngabono. Annaru maswakum, nerakalah tempatna. Namun nyana gelincir kafir, kholidina fiha. Lamun henteu kafir mah ngan nyana teh maksiat. Mun ditanya siapa pangeran? Allah. Ai nabi? Kangjeng Nabi Muhammad. Sia osok salat apa tilo? Lebaran doang. Boga samping anyar nang pamere. Iya, tah ieu ieu. Illa ma sya Allah, kecuali ma jelma anu dikersakeun ku Gusti Allah, minal awqatil lati yukhrajuna fiha, engke bakal dikaluarkeun ti neraka. Berbagai keterangan aya nu dikaluarkeun ti neraka teh, maksudna dek dipindahkeun ka neraka lain, pindahkeun ti neraka jahanam di ka neraka jahimkeun, lantaran dauhan Allah, summa inna marji'ahum la ilal jahim. Leuwih dahsyat ke bakal illa masya Allah henteu khalidina di neraka eta, tapi dipindahkeun ka neraka nu leuwih dahsyat, nu leuwih parah. Aya deui nu dikaluarkeun teh ieu mah deuk dibere nginum lantaran dahaga jasa di neraka teh. Ieu mah jelema anu di dunia iman mah iman ka Gusti Allah, ka Kangjeng Rasulullah, tapi mabok bae, tapi zina bae, tapi korupsi bae, tapi maling bae. Nah, ieu engke di neraka tetep dikaluarkeun illa masya Allah. Ngan dikaluarkeun manehanana li syurbil hamim lantaran dahaga dek dibere nginum, nginumna cai hamim. Ai hamim teh keringet-keringet jelema anu zina dikumpulkeun ketika jelema nu tadi dikanarakakeun, dikaluarkeun, dibere nginum cai eta. Aduh, caknya aya hayang ge kopi Kapal Api. Sekolah ikat pabrik Kapal Api lagi geus. Wah, geus ulah caritakeun kopi, susu aya ge cap bendera aya wah. Tuh, aya ge susu Sarwiti deuleu Gusti atuh. Ngale tuh dina susuna. Sarwiti nu mana? Eta nu sok ku sia ditumpakan teh. Embung lamun eta embung kenyot ku sia. Nanah meureun teh mah, heuh yang sia eta. Kenyota dahaga. Lain ngeunaheun ka awak, endahan kaluar ti sabulu-bulu. Getih. Wah, geus cek nya balikeun deui ka neraka nu tadi. Ieu mah sugan teh ngeunaheun cek nya rada tiis, panas luar biasa. Dikeluarkan, dibalikeun deui ka dieu. Satungtung encan beak dosana nu iman, nu mabok, nu zina, nu ngabunuh, diseseh, dibersihkan heula, digodog, disate di dinya terus mungkin 100 tahun, 200 tahun, 500 tahun, 1000 tahun. Heuh, kakara kurang katoel ku seuneu urang bae ge kembang api na neraka seuneu urang teh kapan ngahumuriring ge luar biasa. Makan anu kabeuleum mah teu kuat, ku teu kuat ku panas, paeh pandi ditu mah paeh. Ieu lah sing hade nu nuturkeun ka setan, anu setan dijadikeun pamimpin melalui dukun-dukun urang nuturkeun ka dinya, melalui tukang taroh-tukang taroh urang percaya ka kadinya, atawa setan ajakanana dituturkeun ku urang melalui syahwat, ditumpakan syahwat nyana noelan ka urang, ayo terus kepar, ya mabok, ya zina, ya judi, ya maling, korupsi dan lain sebagainya, nyalahgunakan hukum dan lain sebagainya. Iya engke annaru maswakum khalidina fiha illa masya Allah. Dikaluarkeun sote sugan teh dek dingeunahkeun, dipindahkeun ka nu leuwih dahsyat. Aya nu dibere nginum sugan teh mah ngeunaheun horenganna leuwih cilaka, dikembalikeun deui ka neraka. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Inna rabbaka hakimun alim. Sanyana pangeran anjeun Muhammad hakimun, sangat bijaksana terhadap makhluk-makhluk, ngadamel makhluk, ngadamel pagawean dan lain sebagainya. Alimun, maha uninga terhadap makhluk-makhluk. Tinggal sing hade ya urang kuari kurang kumaha. Kangjeng Nabi dilahirkan di tengah-tengah masyarakat anu keur jahiliyah. Alhamdulillah, nyaritakeun pangeran nu asli bahwa pangeran teh huwallazi khalaqas samawati wal ard. Datanglah ka urang para wali-wali Allah, asup ka jero hate urang, alhamdulillahirabbil alamin. Diteruskan ku para ulama warasatul anbiya. Cek Kangjeng Nabi ka ulama maot teh lanur henteu diwaris, teu ngawariskeun kana harta. Ka ulama ngawariskeun sote ilmu. Al ulama warasatul anbiya, nu neruskeun sejarah, nu neruskeun dakwah Kangjeng Nabi, nyaritakeun Al-Qur'anul Karim, nyaritakeun hukum wajib, haram, sunah, makruh. Ulama-ulama nu dakwahna lillahi ta'ala sampai ka urang kuari. Alhamdulillah, kembangkeun melalui maulidan, melalui rajaban supaya nyahoeun. Alhamdulillah, Satu sisi Muhammadiyah, Persis, PKS ngalarang, kajeun teuing urang mah terus bae supaya mantap iman ka Kangjeng Nabi, iman ka Allah Subhanahu wa taala melalui mana bae geus, perkumpulan-perkumpulan majelis taklim, hayu eusian dakwah asup ke jero hate. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu mah nu bakal dibere lahum darus. Begitu ngagilek saeutik yang boga motor ku aring ridit Darussalamna leungit tinggal ieu tadi ta annaru maswakum. Nu ngridit tidak terkecuali siap dikejeburkeun ka neraka jahanam. Alhamdulillah ya rabbil. Henteu na ajarawab sia. Berarti sia ieu nu ngridit ieu. Kurang kumaha Al-Qur'an. Masya Allah karim. Ih sararieun. Mabok annaru maswakum lantaran ieu setan dituturkeun. Zina annaru maswakum nuturkeun syahwat. Kadukun annaru maswakum berikut jeung setan-setan jeung jin-jin nangke. Bareng ke urang di neraka jeung jin. Kurang ditanya jin, atuh sia kunaon atuh ieu kunaon ngaganggu aing. Atuh sia teh kunaon daek bae. Lain kitu atuh, atuh ngaranna ge kamu mah jelema bodoh atuh aing kanu pinter hese atuh sia mangsa aing. Kitu aing greget teh geus atuh aing ge sarua panas geus ulah loba omong. Geus urang ayeuna mah kieu gogolotrokan geus ulah masalah. Lain kitu jin atuh setan tadina tuh kunaon. Ih atuh emang aing mah kos kitu tiba lagi. Aju ieu sia kafir apa henteu? Henteu, henteu mah sia bakal aya harapan cak setan teh, cak jin. Eh jin sarua aing ge. Sarua bareng kayak ka surganya. Geus inden sia, geus inden. Inden inden. Sakieu keur panas nah inden. Jin geus seuri di jero neraka. Sia teh kudu nuturkeun ka aing atuh. Aya ka dinya tukang dakwah ka neraka sarua bae. Setan sia kunaon aing Quran di aing hadis aing di aing aju Quran. Kiai teh ilmu aya di Quran daek atuh ditu atuh sia teh kunaon nutur-nutur aing atuh emang ieu pagawean kos kitu gelut sia di jero kiai jeung setan gelut. Heuh cak malaikat ulah gelut, eh lain waktu gelut ieu mah geus geura nikmati ye annaru maswaakum. Oh dipisahkeun ku malaikat ulah gelut. Artina gelut di dieu. Geus bari. Sabaraha sabaraha lila kiai di dieu teh menurut malaikat di ditu. Atau 100 tahun. Oh, kebal kene eta kiai. Geus. Neangan tempat nu istiqomah geus lah teman. Aduh, Gusti. Sieun jasa tah ieu lah inna rabbaka hakimun. Wa kadzalika nuwalli ba'dadh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Wallahu a'lam bimuradihi. Wa kadzalika kama matana sakumaha kami geus jenangkeun usatal insi wal jin ba'dhum bi ba'd. Silih nyokot kesenangan jelema nu marasiat, jin nu maksiat, antara jin jeung manusia, jin ka manusia, manusia ka jin. Ketika manusia ngiblat ka jin, eta teh adalah keur nyenangkeun jin. Jin nyenangkeun ka manusia lantaran dituduh-tuduh kudu kieu, kudu kieu, kudu kieu. Atuh jin teh kulantaran dituturkeun ku manusia nyana ngarasa senang deui, nyana bebeja engke ka kaumna. Jelema-jelema nurut ka aing. Ku aing dipenggol-penggolkeun jelema narurut. Sebunga amat lain bunga-bunga di urang mana eta? Bojong. Kayaknya aing diundang deui ku yana. Ayo aing senang jasa aja kira senang jasa. Jana lamun ka mana kudu lapor wae ka aing, sieun jasa ka aing. Bloon henteu tah urang lamun dideuleu ka jerona nu sok ngemat jin kos kitu. Nyana balik ka ditu ka nagarana seserian nya. Seserian senang aing. Malah aya kiai anu nurut ka aing. Tah tadina nyana urad wirid urad wirid urad wirid wirid salah lain malaikat tuh datang, rombongan aing nu datang. Atuh ku aing kan aku ari geus anak buah aing mah ti ahli hikmat aya, ti pedagang aya, kuari tuh dua eta anak buah aing mah. Tolol tajin susurian bae. Aduh Gusti Allah. Aing ajak atuh cak baturna, pan aing ge can boga perusahaan. Ayo, aing diajak sia. Ieu bojong, tah tadi Cikupaya tadi teh sok ngemat-ngemat sok udah wirid bae ti peuting. Teh deukeutan ku sia. Geus teu kudu proyek aing bae sia kadinya geus, tapi sia kudu mayar ka aing. Tetep uang jago. Oh, jadi sarua pake uang jago segala. Aduh. Ayat aja keur ngawirid bae. Mulai hadir. Ditepak ketek. Saya tak ulah sieun. Rada kebencong-bencongan gitu. Sia lu datang dah. Wirida kurang hebat beureun ieu. Menyana kurang mantep, nu datang bencong tolol. Ulah sieun. Tetep sia kuari mah geus lulus. Ya, di mana-mana ganggunakeun kemat. Saha di dieu ngaranna? Aing Nirjan. Nirjan mah Haji Nirjan. Nirjan tuh mah ieu mah nir nir Nirjan. Nirjan. Kok suara udah jadi kieu? Aing kungsi edan. Aing mah aya nu wajin edan. Tenang, tenang, tenang. Ke memeh kula aya anak kula heula, saha ngaranna? Cungin. Cungin, Cungin mah dan itu Cina, emang keturunan Cina. Ya. Mantak loba tuh ngemat. Sang sing song sang sing song hak song sang sing hak song sang. Di Cina ya datang. Bahasa Cina tak kos gitu. Siapa dengar dia ingin ente. Sararial jasa jeung. Ieu nu kari. Wa kadzalika sakumaha. Jin-jin jeung manusa anu barasiat yeun kasenangan nyana. Papada nyenangkeun manusa nyenangkeun ka jin ka setan lantaran dituturkeun jadi senang setan. Kitu kene manusa lantaran nyana teh geus diaping ku jin ku setan senang manusa seperti aya nu nuduhkeun. Percaya bae ka setan jeung jin teh, jin senang dipercaya deui. Macana usatal insi wal jin ba'dahum bi ba'd. Nuwalli ba'daz zalimina ba'dha. Cek Gusti Allah teh kami ge sarua bae deui nyieun asi-asihan nyieun sosobatan nyieun daerah nyieun wilayah ba'daz zalimina ba'dha sebagian nu zarolim kabeh kana sebahagian deui. Mayoritas di kalangan pemerintah. Pemerintah tek ningali masyarakat loba anu mararabok, loba anu zinah, loba anu maling. Pemerintah makin jadi-jadi dimimitian ku lurahna nu teu beres. Naik ka camat-camat ge sarua sebahagian camat aya nu bisa dikolingan ku lurahna. Naik ke bupati, bupati nage atuh tadi nage nyana beak jadi bupati nage sekian M. Ketika jadi bupati kalkulasinya na mimiti narik modal heula kadua kaditu na hayang untung berlipat ganda berarti korupsi. Saha eta nu nitahan kitu? Ja ajaran Islam mah eueuh. Ketika jana kembali ke ajaran Islam nyana ge ngerajen hatena, tapi pan setan numpakan bupati, numpakan wali kota, numpakan gubernur, numpakan menteri, numpakan presiden. Iya Qur'anna sekedar ngayahokeun bae. Sugan teh amat teh ditumpakan ku jin jeung setan eta pamarentah. Tah Qur'anna wa kadzalika nuwalli ba'daz zalimina ba'd. Masya Allah. Lamun nyana sadar ketika ngadengekeun uraian Al-Qur'anul Karim ti kiai anu lempeng menuju Allah, ngerenyet sarua hatena. Nyana ge datang ka imah, aduh heueuh, salah ngagunakeun aing teh, aya tanah nu 5 kali dijual ku aing. Ah, aduh aduh aduh, pusing nyana. Engke di akhirat aing kumaha ieu? Bener ge cek bupati, tenang sama urusanana. Ge tinggal takol bae ku urang bosna, titah mayaran deui nu geus bayaran, hayang aman bayar deui. Aya nu 3 kali mayar bos teh. Apa mesti kitu cak Al-Qur'anul Karim? Kongkong balingkong sarua bae. Nyen persekutuan nyana jeung camat jeung bupati, andai kata kitu misalna, tapi sigana teh jauh ti kitu. Nah, mulai ku ari merenung nyana. Heuh aing ieu ambalaya mobil mah ieu hayang nanaon ge bisa ieu. Aing ieu nanaon ge bisa, tapi engke di akhirat kumaha? Keur lempeng hatena. Jol si Nirjan. Cengeng. Cengeng, lurah cengeng. Bupati cengeng. Jangan begitu. Ini kan zaman internet. Masa baru segitu aja, nanti selesai menjabat tobat. No problem. Jurig sebagian bahasa Inggris tolol tah. Hayu bae heula kuari mah mau pangeumpeng heulana engke geus teu ngajawab, ngajawab mah hese. Itu cenah loba anu di kandangan. Lah soal di kandangan mah bagi dua engke jeung polisi. Bagi dua engke jeung hakim. KPK disogok geus main sogok-sogokan, no problem. Sia tah tahan goblok biasa. Masya Allah, ayo terus ya. Merenung hanya 10 menit. Tapi setan numpakan terus, eleh ngadaku setan. Keluar deui jeung babaturanana. Hei, budak geus selesai itu di ditu. Encan hei geus selesai. Asal aya SPPT mah teh kudu aya AJB. Geus ngaran saha ngaran saha jieun ku sia tuh SPPT na engke bae ditanda tangan. Engke ketika beres itu nyana itu naon kitu nu boga na kata geus nu boga na engke bayar deui ulah hese-hese. Ku urang mah jieunan bae heulana numpang meungpeung. Hayu bae heulana. Engke kumaha eta lamun ka ditu? Lah tuh bupati teh geus aya di leungeun aing tenang nyana asal boga bagian bae menta 30% ka aing. Nu bener sih kiai ya kira-kira lah gitu. Yang penting aman bae, ayu bae geus lah. Oh ya. Oh. Ketika ngadenge deui suara Al-Qur'anul Karim asup ka jero hate nyana ceurik di jero kamar merenung deui bae. Setengah jam nyana merenung. Sah pamajikan lagi ka kunaon sih baru teu kunaon ada parusing bae saeutik. Keluar deui, hei budak, beres. Beres geuna tuh. Siapa sih boga pagawean sakitu ge hararese mumpung aing jadi lurah hararese amat sih. Hei lurah geus boga sabaraha pamajikan? Ulah ngomong-ngomong, nu geus dikawin bae ku aing 7. Emang menang cak Al-Qur'an, ulah ngomong make Al-Qur'an. Da duit teh maling. Maling mah tuh kudu make kos kitu. Tah ngaranna doang, teh mah ditikah ge. Anu di luar eta ge loba keneh geus ulah teh urusan aing teh mah engke. Dia jeung malaikat, aing mah wau jeung malaikat. Setan bisa aja setan numpakan kana dini. Moal digusur ku KPK lamun teu milu jeung setan. Geus sabaraha di zaman kuari di SBY bae ge anu mengarah ka nyana ge geus aya, tapi nyana kan bisaan sebagai sakumaha baheula geus mengarah ka Soeharto, Soeharto na bisaan dan lain-lain sebagainya terus bae kieu. Ieu horeng Al-Qur'an ieu mah keur nyaritakeun Quran sugan teh mah eueuh di Qur'anna. Horenganan ieu talar ieu Al-Qur'an ieu talar engke abeh kapanggih urang jeung lurah jeung camat jeung bupati bacakeun ayat ieu sia mun teu dirante. Wakadzalika bacakeun ieu Ki Pudoli di ditu di pendopo ieu. Wa kadzalika nuwalli ba'dadh dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Lain ka nyana bae kakamehan ngan nyana anu digigireun kula. Nyana bae geus diseuseuh ku aing sia. Nuwalli. Padahal loba lain nyana ge kieu tukang dakwah. Teu waranieun nyana ieu ngomong di hareupeun bupati mah beusi teu dibere. Bejakeun ieu nuwalli ba'dadh dhalimina ba'dha. Masya Allah karim. Wa yadkhulu fil ayati jami'u may yazlimun nafsah. Dina ayat ieu teh asup jelema nu ngazolim ka dirina sorangan dibabawa ku setan, aw yazlimur ra'yah atawa ngazolim ka rakyat. At-tajir yazlimun nasa fi tijaratihi, as-sariq yazlimun nasa fi sariqatihi, as-sultanu yazlimun nasa fi sultanihi. Pedagang ngazolim ka masyarakatna ku cara dagang nanyana ngabohong terus-terusan timbanganana jang meuli mah nu ieu, jang ngajual mah nu ieu. Nyieun keuntunganana lain 50 deui 100% teu bah teu nanaon, ngan deuleukeun ke di akhiratna. Eta kapan dibawa ku setan kan aya perdagangan teh nulungan masyarakat nu butuheun kangkung aya di nyana, katulungan kahayangna dengan harga anu selaras kan ngeunaheun. Masyarakat butuheun piring, di dieu aya nu dagang piring hargana akur jasa jeung pasaran kan ngeunaheun. Masyarakat butuheun ieu teh ku benda eta, masyarakat butuheun kurang gaji, masyarakat butuheun aya nu ngajual kan ngeunaheun sesuai jeung aturanna. Ieu mah henteu. Wah, komo nyokot di Tanjung Priuk langsung ti dituna ilegal barangna teh. Watuh, sangeunah-ngeunahna kitu keneh rokok dan lain sebagainya. Teu aya perpajakan dijieun ku nyana pajakna, sebab nyana wauheun jeung menteri perpajakanana nyokot nu ilegalna ku nyana ditendenan di dinya sabungkusna. Bisa-bisa manehanana meuli teh hanya 2000 3000, dijual ku nyana 10.000 15.000. Ndek kumaha coba? Emang aya kieu nu kasih ulah loba omong sia mah, rahasia perusahaan. Kok kiai nyaho bae atuh aing pan di jero eta atuh kiai ge ka neraka. Ulah loba omong. Kumaha ieu at-tajir komo soal beli jual beli tanah, oh, dan lain sebagainya. Komo sama jual beli soal showroom, komo sama jual beli soal, ya Allah ya Rabbi. Ieu horeng aya di dieuna ayat eta diterangkeun ku Kangjeng Nabi, at-tajir yazlimun nas fi tijarati, pedagang ngazolim masyarakat dengan dagang. As-sariq yazlimun nas fi sariqati, tambah jelas penyolong eta mah geus jelas sama ngazolim manusia ku nyolongna. Ieu as-sultan yazlimun nas bis sultan, pemerintah ngazolim ke masyarakat dengan kasultananana, dengan jabatanana. Teu nyaho naon rakyat mah, tita ieu, tita ieu, tita ieu, hasilna bahwa ka ditu semestinya dari rakyat untuk rakyat, kembali ke rakyat, tetapi kan ieu mah henteu ka rakyat mah sabaraha jalan di kumaha, duit lain sembarangan loba jasa di Kabupaten Tangerang, tapi aya pernah selesai jalan jauh? Ambualaya duit mun kudu kukura dicaritakeun mah, lain kudu ku aspal, di aspal lagi ku perak bisa sebenarnya mah, lain lalagaan. Masyarakat kesulitan teu kudu dagang, cokel perak wae di jalan, jual rapih kabeh. Wah, teu kumaha deui. Pohara jasa pendapatan APBD Tangerang teh kitu keneh kota, kitu keneh Serang. Komo urang mun nyaritakeun Banten, hasil di Kesultanan Masjid Banten leuwih gede hasilna per bulan dibandingkeun jeung APBD Serang. Ci emang kumaha gitu dikamanakeun eta duitna? Iya, as-sultanu yazlimun nas bi sultan. Masjidna kitu-kitu bae, makamna kitu-kitu bae, kok gedean pendapatanna leuwih tibatan APBD Serang. Masya Allah, dek kumaha nu mentak perebut kerajaan di ditu, nu ieu menang, nu ieu eleh, ke ieu menang, ieu eleh, terus di sidang. Henteu mikiran sabenerna anu dikembangkeun ku Sultan Banten teh baheula teh naon sabenerna kok bisa jadi raja. Ilmu kesultananna naon atuh eta bae teangan ilmu kesultananna perlu riadoh riadoh, perlu guguru ka mana kudu guguruna, lain kudu hantem-hanteman model kos kitu. Ieu mah keur carita wa kadzalika nuwalli ba'dha zalimina ba'dha. Pemerintah ngazolim dengan kepemerintahanan geus karasa ku urang. Duit anu diangkut ka ditu sabaraha, nu dikembalikan sabaraha. Gecerit rakyat mah buruh bae geus ka mana mesti atuh ieu teh. Pancena aya pemerintahan, pemerintah teh pan ngurusan rakyat. Kami sebagai buruh di Jawa Timur, di Jawa Tengah, di Jawa Barat daratang mesti ka mana atuh kami minta perlindungan anak? Pan beuteung kami mah laparnya nama pan naik mobil. Pancena ieu teh negara hukum, aya pemerintahan anak, kami lapor ke pemerintah dikembalikan deui ka rakyat, kudu kumaha atuh aing? Jeritan buruh geus teu didengek, jeritan fakir miskin, jeritan dan lain-lain sebagainya. Ieu horenganan ieu mah keur nyaritakeun ayatna as-sultanu yadzlimun nasa fi sultani. Lamun atut makena seragam 1,5 miliar pakaianana, kok aya rakyat anu teu dahar? Atuh bere bae tah secuil mah atuh. Teh kadinya. Deuk kumaha atuh? Hantem-hanteman amat. Lamun dicaritakeun mah kula ka Pekalongan, kabeneran kapanggih jeung anak anu boga perusahaan batik anu baheula bapana teh ieu khusus nyeunан batik jang keluarga Soeharto. Kula nanya berapa duit situ waktu di zaman Soeharto batiknya itu per orang? Itu harganya Ada yang 500 juta. Batik 500 juta. Sampai termurah batik itu 100 juta. Tama teu kudu aya ASEAN meureunnya. Urang mah pan kuari hareudang jeung batik tinggal batik. Nya mah nu kamari kapanggih deui tah jeung perusahaan anu sok lah geus teh eta hargana termurah, termurah eta 5 juta termurah. Termurah teh 5 juta. Aing mah kumaha heran, aing mah make eta gaya jasa meureun nya. Heuh, gaya jasa meureun. Geus kali itu udah teu kudu dicaritakeun 100 juta, 200 juta, 300 juta, setengah miliar. Mentak eta atut teh sabelegejer awak pakaianna samiliar setengah, encan jam, encan cincin, encan kalung. Jadi lamun jeung kalung, jeung ieu, jeung ieu eta sabarahaeun. Sementara di satu kangen nyana aya keneh masyarakat nu teu dahar. Ya Allah, eta keur carita di ditu, gua di Tangerang mah bejakeun ku aing. Emang kurang gitu, aing kabere pan. Bener pun. Ieu ayat teh Gusti Allah ku kebenaran jasa. Fakadzalika nuwalli ba'dadh dhalimina ba'dha, ya Allah, bima kanu yaksibun. Nu mantak ka ditu cek Ibnu Abbas teh, idza radhiyallahu an qaumin wala amrahum khiyarahum, wa idza sakhatallahu ala qaumin wala amrahum syararahum. Pemerintah tergantung rakyatna, ulama tergantung rakyatna. Nu paling pertama sabenerna mah rakyat, sebab rakyatlah anu menta diurusan. Ieulah perwakilan-perwakilan. Setelah perwakilan ngerancang undang-undang, nyieun angsongkeun ke eksekutif pemerintah, pemerintah lah nu bakal ngalaksanakeun. Berarti kan timbul ti rakyat. Sarua baik di negara demokrasi maupun di kerajaan rakyat, aya usulan ti rakyat karajana, iyalah mesti diselesaikan. Jadi raja menyelesaikan jeung melaksanakan dan menyelesaikan hasil daripada inspirasi rakyat. Jadi rakyat nu sabenerna mah nu pertama, nah nu kadua adalah pemerintah, katilu adalah ulama. Idza radhiyallahu an qaumin, di mana Allah ridhoan ke masyarakat, tah wala amrahum khiyarahum, Allah selalu ngutus pemimpina pilihan-pilihan pilihan. Rakyat musyawarah, ieu negara urang, urang beberes yuk, urang ngajadikeun presiden. Presiden teh kan geus aya di ditu teh, ndek aya ti Nasdem, aya aya deui ti Hanura, aya aya deui ti Golkar, aya Ical kan, aya deui anu geus jemroh teh, siapa nu nyaho ya, aya deui Hanura, hati nurani rakyat, Masya Allah, ngeunaheun kadengena Wiranto atau mah, aya deui eta minantu Soeharto, saka ngaranna tuh sia geus kaberekan jadi nyaho. Ah, aya deui nu sok mau gitar teh, hanya gitar tua eta rek jadi presiden. Hayu tah, loba pikiran ku urang. Kemudian muncul deui ku ari Jokowi. Dah engke bakal aya muncul deui ke wanita, sanajan dilarang-dilarang ge ieu kuari keur digodog, walaupun ku kumaha ge. Sementara kuari geus diperbolehkan wakil nanti Chinese. Jokowi wakilnya Chinese, temen paeh pan nyana nu naik presidennya kitu kere. Undang-undangna baheula kan teu meunang non muslim jadi pemimpin nomor 1, nomor 2, tapi kue geus dimimitian ku Jokowi. Lamun engke kejadian ka ditunda bakal kumaha? Dipimpin ku Cina, aya kiaian di jerona, aya ustadan di jerona, dan lain sebagainya, aturan-aturanan ah geus. Nah, ketika Allah ridhoan ka kaum dek nyeun karidoan, Allah engke bakal ngutus seorang pemimpin modal kamari dat Gus Dur. Kuat jeung teu kuat nah lain urusan, tetapi ketika Allah bendueun, wa idza sakhatallahu ala qaumin walla amrahum syararahum, nu bakal naik jelema-jelema anu kos kararitu bae. Eta teh kapan calon pemimpin urang, urang can meneliti kumaha salatna, walaupun urusan pribadi, tapi kan barometer kumaha zakatna, kumaha puasana, eta kan jang urusan dirina bae ge geus bener apa henteu. Ieu kan urusan halayak rame sa Indonesia. Jadikeun barometer kepribadian anak teh eta kos kitu. Walaupun cek sebagian itu urusan sendiri, urusan pribadi tawa jangan tapi kan leuleuh pribadina heula. Lamun pribadina bae geus maling atuh ka urang mah dicok-corokan. Iya, tinggal pemimpin. Nah, tinggal kumaha ieu ka hareupna. Artina Allah ridhoeun apa henteu sih ka negara urang, rakyat Indonesia. Ketika nu muncul nu kararitu bae, berarti Allah can ridhoeun. Bendueun Allah ka masyarakat. Ketika Allah bendueun, tungguan siksa Allah ti kaler, ti kidul, ti wetan, ti kulon. Tinggal kitu bae. Iyalah, wa kadzalika nuwalli ba'dha zalimina ba'dha. Kitu keneh sakumaha nu tadi jin jeung manusia pilih nyieun kesenangan, nuwalli ba'dha zalimina ba'dha. Kami nyieun kekuatan, kami nyieun sosobatan, kami nyieun wilayah, kami nyieun pamimpin. Nuwalli ba'dha zalimin, sebagian zalim karena sebagian deui nyieun persekutuan, nyieun persengkokolan antara nu zalim jeung nu zalim. Partena partai zalim didukung ku nu zalim, organisasina organisasi zalim didukung ku nu zalim. Tunggu tanggal maena, tinggal tungguan siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek kumaha coba di harapan urang kumaha sebagai masyarakat Indonesia, bagian daripada masyarakat Indonesia? Kula ikutlah memikirkan saha atuh nek nararaekna ieu. Da aing teh pan rakyat. Nah, alah, ulah didenge cenah kieu kos kitu. Sabodo aing mah didenge teh didenge, tapi kan mikiran. Mata kieu loba nu ngadengekeun kula mah, kumaha cak kiai bae cenah, mun cak kiai kadinya kadinya kumaha kumaha. Tah ieu geus aya ieu, lumayan ieu jang jual beli ieu. Nah, lumayan ya, asal geus aya suara kitu bae kula mah nungguan kiai, cak kiai kadinya kadinya, cak kiai kadinya kadinya. Geus atuh tenang, aing can diberena naon. Ke lamun gede sia ge dibere, sia mah saeutik bae. Aing nu gedena. Emang kumaha gitu? Pan ieu. Ba'da zalimin zalim, aing termasuk jelema nu zalim, atuh zalim deui ka sia. Ieu mah nu teu barener ieu mah. Nuwalli ba'da zalimina ba'd. Moal bisa nyara korupsi lamun teu persekutuan jeung teu persekongkolan. Moal jalan mabok lamun euweuh batur anu sapa godos. Nu mantak ka dituna teh, man aana zaliman sallatahullahu alaihi. Jelema nu nulungan jelema nu zalim, deleukeun bakal dilindih ku Gusti Allah kadzalimanna datang ka eta. Jelema ieu partai zalim, kuari ngadukung ka nu zalim, bakal kabagian kazolimna. Kiai kuari ngadukung ka dinya, deleukeun kahirupan kiaina, elmuna moal manfaat kajen ku kumaha dipaksakeun, sebab nyana geus nulungan jelema zalim. Sallatahullah, dilindih ku Gusti Allah. Oh, sia ngadukung ka dinya, lain ngadukung ka syariat. Geus tuturkeun ku sia, berarti sia teh nuturkeun syahwat anu ditumpakan ku setan. Ayo tuturkeun ku sia. Boga mobil mah, boga motor mah, kehilangan mutiara. Nu tadina ngaji di majelis salim aya 100 200, kuari tinggal 15-an. Haju kuari hujan diprekeun ku nyana, prek kagok. Tuh kan kos itu. Iya, akibat tau di tutulungna ka mana? Hadis ieu teh nyokot tina ayat eta. Man a'ana zaliman sallatahullahu alaih. Tunggu tanggal main. Mata urang endek endek ngadukung si eta, ke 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 aing cilaka moal. Ngadukung si eta cilaka moal, kudu kadinya. Lah, teman-teman, orang sama penting mah cenah kabeli mobil aing kadinya, urusan mah tolos. Taringgalkeun ku santrina bebeja. Duh, tadina mah cenah santri aya bae 70 80. Wari wari aya 20 ge bangun deuk baralik bae. Ya kudu bebeja, bebeja lah ka ditu ka bupati. Ih, kieu masuk kitu cenah. Emang aing mah kitu. Ih, emang jadi sasakala saya ta kos kitu eta sasakalana. Gara-gara ngadukung kos itu salah, berarti nuturkeun syahwat setan, berarti babaturan jeung setan. Ilmu Allah moal daekeun ngahiji jeung setan. Tinggal kitu bae mun ditokngolkeun. Ieu ayatna, ieu kakarak sebahagian. Mantak annallaha idza arada bika min syarran wala amrahum syararahum. Di mana pada dek ngahancurkeun masyarakat, budaya-budaya jeung agamana, nu maruncul jadi pamimpinna engke bakal nu garoreng bae. Dipilih ku rakyat beuki hancur, beuki goreng. Tunggu tanggal main siksa ti Gusti Allah. Mantak loba kiai kok salila ngajabat SBY keur carita, loba amat siksa. Kula mah tilok ngomong, ieu mah carita-carita ti batur. Wallahu a'lam. Kumaha cenah kiai? Wallahu a'lam. Geus kitu bae pokona mah. Nu jelas mah kahareup heula, nu geus mah geus bae heulanan. Ieu nu kahareup, nu bakal calon pemimpinna bejakeun engke ke masyarakat. Siga de salah milih. Emang kumaha kitu? Ulah salah, nu teu mere ulah pilih. Sia mah bloon. Sia mah bloon. Tingali deuleu Abu Rijal, sosok Abu Rijal na deuleu zahir jeung batinna dan lain sebagainya. Oh, cenah kiai mah eueuh nu rada we atuh, nu rada. Nu rada mah eta nu jenggotan. Aduh, siapa cocok bae tolol. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Silih dukung nu zalim jeung nu zalim deui, silih ajukeun nu zalim jeung nu zalim deui, persekutuan jeung persekongkolan, bima kanu yaksibun, karena naon nu kumaneana diusahakeun. Akhirna terjadilah seperti kos kieu ieu teh ku rakyat-rakyat kene. Bongan urang milih si eta DPR na, bongan urang milih si eta DPR na, panjana nu deuk mamawa na ieu nagara teh pemerintah nu bakal ngalaksanakeunana kiai ilu ngadukung, ajur kabeh. Wa kadzalika sakumaha jin jeung manusa anu persekongkolan persekutuan nyieun sesenangan dikanarakakeun sarua rakyat jeung pemerintah nage. Anu zalim bakal akur sarua, annaru maswakum khalidina fiha. Na'udzubillah min dzalik. Mantak nu hese teh jadi kiai mah sanggeusna cicing di imah. Keur mondok mah ngaji amil jurumiyah bisa, ngaji alfiah juar belum bisa, naik guru sulu kudul juman naon kita jamal jami alhamdulillah, naik samsiah kudu bisa, maca tafsir jeung alhamdulillah, jadilah ka imah magahan ngaji, Masya Allah mantep. Ternyata teu boga pagawean batin, didatangan ku lurah, datangan ku camat, datangan ku bupati, oyag atena milu ngeungkeuy ka ditu eureunnan jadi kiai. Pagawean kiai teh ya roja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Urang balik cek Kangjeng Nabi teh tina perang leutik menuju perang gede. Balik di pondok tas perang jeung hawa nafsu di pondok teh, ngaji ngadakom 10 tahun, 15 tahun, balik ka imah roja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kudu boga pagawean batin di imah teh atuh teh. Ketika jeung tatangga, tatangga teu ngondang tiis, alhamdulillah. Ketika aya batur nu ngomongkeun, alhamdulillahirabbil alamin. Ketika aya batur nu nyaci maki, alhamdulillahirabbil alamin. Kok kiai alhamdulillah be? Aing mah teu rek ngahareup ka sasaha, da deuk ka Allah tiis aing mah. Batur deuk kumaha ge aing mah sabodo bae. Nyarekanan ka aing heg gae, ja aing teu salah-salah teuing. Batur nyaci maki ka aing heg bae. Batur deuk kumaha ge heg bae. Tatangga sekitar ka aing mah, ja aing mah teu rek ka manehna, deuk ka Allah. Teangan ilmu nu kitu geus boga pagawean. Peuting hudang tafakur, salat, zikir, geus tentrem kiai teh, lain haju mimilu ka Golkar. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Mun aya geus kiai nuturkeun Golkar, na'udzubillah min zalik wa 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 min zalik. Naon eta? Ku nyaho jerona. Ente mah teu pernah nyaho, dongeng geura jeung nu di laluhur. Dongeng geura teh. Lain eta bae, berbagai partean anu aduh teu bareres. Ieu keur carita dek dukung mendukung kudu nyaho posisi kiai di mana ayana. Tah, nu bagus mah geus ngadoakeun bae kiai mah tuh. Boga pagawean sorangan, zahirna magahan ngaji, batinna keur ka Allah, tentrem ngeunaheun. Tapi lamun zahir jeung batin ngahareup ka santri, ngahareup ka masyarakat, ngahareup ka pengajian, zahir jeung batin cilaka. Zahirna ngahareup ka masyarakat teh keur ngaji, batinna mah ka Allah, hayang menang ridho Allah. Ketika aya nu teu ngaji-ngaji kajeun, ketika aya nu ngaji bae di hadapan tanggal lamun, no problem. Ketika aya nu ngaji di majelis taklim tapi nundutan bae, oh masalah. Enggak sama urusan nyana, urusan urang mah ngaji bae nyampekeun hate mah hayang menang ridho Allah, teu hayang dimulya-mulya teh. Tah eta kakarak kos kitu jadi geus boga pagawean anu leuwih berat tibatan partai, batan organisasi ka Allah, ngaleungitkeun nafsu-nafsu nu tadi nu jadi kendaraan setan. Ilah supaya ulah tergelincir. Lamun kiai geus mengarah ka dinya, insya Allah ke rakyat mah nuturkeun ka kiai, yuk urang jadikeun ieu presidenna, yuk ieu nu ieu ieu nu mata kabeh ka kiai bae, ieu nu ieu ieu lumayan ya nama gitarna kolot ieu. Siapa ayo sakumaha jin jeung manusa anu tadi silih sesenangan dikanarakakeun ieu ge sarua ba'do zolimina ba'do sarua nyeun persekutuan persengkokolan, baik organisasi nu teu ecreuk, partai nu teu ecreuk, pemerintah nu teu ecreuk, didukung ku rakyat nu teu ecreug sarua nu teu ecreug pada nu teu ecreug deui, wa kadzalika sarua annaru maswakum khalidina fiha. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan urang kabehan dibuka mata hati urang sehingga nyaho kana bener jeung hak, urang bisa ibadah ka Gusti Allah, nuturkeun nu balalener melalui syariatna, ngaluarkeun anu zarolim zarolim nu diajak ku setan-setan, sehingga urang maut husnul khotimah. Amin ya robbal alamin. Ya ma'syaral jinni wal insi, wallahu a'lam.